Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak dibaca sagemlengnak tina roman fiksi sajarah ngagambarkeun lalakon 100 tahun sabada pajajaran burang. Lalampahan sanaya nu pinuh ku rupa-rupa carita tur warna kahirupan nu ngalaman babakti kaki mastanu tapi ka teu weleh nandangan pitenah tur ngalaman huru-hara di Bantar Jati. Oge dipapaesan ku huru-hara cinta Sunia tapi ka ngalaman huru-hara di alam siluman tuh tapi ka ngalaman huru-hara di Sunda Kalapa. Hilap subscribe, jempolna, bagikan di medsos para wargi sadaya. Sareng diantos, pangrojong tur silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar cerita dongeng Sunda, pedaran Kang Gilang, karya Aan Merdeka Permana, dina judul Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Dina episode Huru-hara di Bantar Jati. Bantar Jati. Jeung ngadangukeun waluya dongeng Sunda. Kasugri pamiar samitra kaum dangu anu mulia. Geus kaliwat saminggu sanaya cicing di eta lembur teh. Boh Ki Oja, boh Nyi Rodiah beuki resepeun bae sabab sanaya teh tagak tanagana loba ka arahna. Anu digawe di kebon teh ayeuna mah cukup sanaya bae sabab ceuk sanaya Nyi Sunia mah leuwih dipikabutuh cicing di imah keur ngurusanan Ki Oja jeung Nyi Rodiah. Ceki Oja pangabutuh keur sapopoe kamari-kamari rada kacumponan teh kusabab Ki Soma sok ngirim bantuan sanajan barang kirimna teh kusabab aya nu dianjing cai. Ngan aneh di poe harita mah Ki Soma teh henteu barang kirim deui nyao pedah naon. Ceki Oja meureun ukur sanaya jeung Nyi Sunia bae anu nyaho ka sang tukang nama naon pangna Ki Soma ngeureunan bantuanana kasebelan argis nyahuan jeung Nyi Sunia henteu bisa diulinkeun mah cul we anu tadi narek tu tulung tehnya ceuk sanaya dina jero hatena manehna mah nyaho inya Ki Soma henteu barang bere teh nya Ki Soma henteu barang bere deui teh saprak Nyi Sunia narah di Koromeo. Atuh ku ayana ieu kajadian teh deui beuki kayang bae keur sanaya mah dina upaya hayang ngajait kahirupan Nyi Sunia sapiri umpit teh. Ceuk pikirna lamun anu digawe di kebon teh manehna wungkul meureun Nyi Sunia teh henteu bakal regreg. Hatena bakal regreg maksud teh manehna bakal jongjon ngurus imah. Tapi naha atuh basa sanaya boga pamaksudan kitu teh ku Nyi Sunia mah ditarimana teh bet leuwih jero deui. Nah bener kitu aing oge nyarita teh. Ukur sakitu kituna. Henteu boga maksud anu leuwih jero deui. Ceuk sanaya dina jero hatena. Sunia. Saenyana mah napikeun kadenget ayeuna oge aing teh angger we mikatina engka sia. Mun kongang mah aing teh hayang wakca hayang balaka. Yen aing lalaki anu ngaran sanaya teh hayang mileuleuhkeun sia. Hayang hirup ngahiji napikeun ka pakotrek itu. Nepikeun ka karuruban ku taneuh beureuh. Sunia, Sunia. Hate sanaya mani teu sirikna melas melis menta dipikarunya ka Sugri. Tapi dipikarunya ku saha? Saha atuh anu bisa mikarunya ka manehna? Ayeuna Nyi Rodiah jeung Ki Oja ge mah kasiganu nyaaheun ka manehna teh. Sabab sakanya homaranehna mah anu bunta bantu banting tulang teh ukur si Amang anu kucel. Anu kuleuheu jeung anu beungeutna bewos ku kumis jeung ku janggot.
padahal lamun maranehna geus nyahoyan ngaran aing teh sanaya, meureun aing teh pasti ditoker, dicempal jeung dialungkeun ka jarian, teu bina teh dicen geugeuleuh ceuk sanaya dina jero hatena. Kasugih pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, mitra katresna dongeng Sunda Kang Gilang. Ningali kaayaan jadi cakung jempling nyerodiah mah ngabetahkeun ngariruwas anu keur ting hariul. Hei, ting hariul mbae. Udang. Janah bari seserian. Atuh ari geus dikukuprak ku nyerodiah mah sararea carengkat. Malah sanaya mah langsung seuri ngabarakata. Serina domeh naon manehna oge henteu ngartieun. Ah, pokona aing mah hayang siri we. Kajin rek nyisirikeun hirup aing. Nasib aing jeung nyisirikeun paripola aing sorangan. Omongnya masih keneh di dajero hatena. Ari Nyirodiah mah ningali sanaya ngagak-gak teh manehna oge pepilun seuri akeh-akean. Sanajan bisa jadi Ari Nyirodiah mah seuri teh bener-bener seuri, seuri anu ngawakilan hatena anu keur bunga. Ki Oja oge akhirna mah milu seuri, sok sanajan ukur ngaheheh oge. Atuh tipoe harita mah anu digawe di kebon kopi teh kasugri ukur sanaya we sorangan. Nyisurnya amah gawe nate cicing di imah sagawe-gawe naon bae anu bisa dipigawe. Dari sabudeureun imah na oge aya pakarangan anu lumayan lega, titinggal nu jadi bapana. Atuh ayeuna mah nyisurnya teh gawe nate ukur pulak-pelak tuncap tancap we di buruan. Aya binih jahe melak jahe, aya binih cikur melak cikur, sampe jeung tangkal gedang mah maninga barak. Lumayan keur nambah-nambah ngajag-jageun awak. Tapi kasugemaan cicing di imah jeung reureuh tina kacape buburuh di kebon kopi teh acan bisa dipake ngareureuhkeun hatena. Da buktina ari rereged mah aya bae. Poe eta teh kadatangan ku bawahan anak Ki Soma anu nelahna Ki Wita. Nyai, kami ka PHP-an talatah ku Ki Soma. Alus nama sia teh digawe di kebon cenah. Omong Ki Wita bari ngasongkeun bungkusan jimpo. Kan geus capek kulit di kebon teh. Ayeuna mah hayang geura rireuh. Tembal Nyisunia bari angger nancep-nancepkeun binih laja di buruan. Ah, lain oge rireuh atuh. Ari masih keneh oprak-aprek kitu mah. Menggeus, mending oge cicing di kebon deh. Lamun sia daek di kebon mah tangtu hirup teh bakal senang. Pokna. Rekumaha kami bisa senang da atuh pangalana oge saeutik. Angot kami mah awewe heureut lengkah. Tembal Nyisunia. Ku kami dijamin, sia teh bakal senang. Omong deui Ki Wita anu jengkel da Nyisunia siga anu teu daek ngarti. Ari senang teh kudu senang sarerea. Senang alatan narima panghasilan cukup. Ayeuna lamun anu senang teh ukur kami bungkul ku alatan nampa pangasih Ti Ki Soma. Tangtu anu sejen teh moal genahan. Nu sejen digawe capek engklak engkak-engkakan tapi pangasilanan teu sapira. Sabalikna kami diogoh ku Ki Soma bari teu puguh alasanana. Pitu genahan ka batur teteh. Ka kami oge henteu genah atuh ari kitu mah. Omong Nyisunia balaka. Tapi Ari Ki Wita mah siga angger titarima kana jawaban Nyisunia. Buktina manehna mah angger we mamaksa. Kumaha nyai? Dae katawan teuih teh. Pokna semungaanca. Moal ah. Ongko ayeuna mah kana hirup kami teh geus aya nu tanggung jawab. Tembal Nyisunia mantak ngaleureuwas ka Ki Wita. Ceuk Ki Wita semu calangap. Aja nu tanggung jawab. Saha? Nya, cenah tepetot-petot neuteup ka Nyisunia. Si Amang, pokna bari neuteup ka Ki Wita. Si Amang. Saha kitu si Amang teh? Oh, lalaki kuluh anu beungeut jembros ku bulu teh ambeurnya. Nyai sing eling deuleu. Piraku sia boga ka lalaki kitu patut.
dina nampik kisoma oge atuh paling henteu oge sia teh milih aing atuh nyai. Omong Ki Wita teu beak-beaknya heran. Tapi kituna teh nalandan ngadeukeutan Nyi Sunia sabot kitu torojol yaksa anakna Ki Soma. Sigana manehna teh geus rada mending ayeuna mah. Sanajan hari guna masih keneh dibabengker tapi geus bisa lempang manehna norojol sabab basak Ki Wita cacarita teh kadengeun pisan. Wita, nanaon anu ari siang ha? Yaksa nyentak bari nulak cangkeng tebina ti dunungan rek nyarekan bujangna. Ki Wita katinggali meniru wasun. Meureun teu nyangka samemehna yen ka ieu tempat teh teu puguh bakal aya yaksa anak dununganna. Sajongjongan mah manehna teh henteu bisa ngajawab kapan nanya yaksa. Jeng, sakali disebutkeun. Saha bieu teh? Cacarita naon ah? Sia teh? Cacarita naon bieu? Omong yaksa bari anggar nulak cangkeng. Ah, teu cacarita naon, Den? Tembal Ki Wita bari undur-unduran jeung dodongkoan. Banguna teh sieuneun pisan ku yaksa. Jawab Si Wita. Sia teh, bieu cacarita naon? Cenah nyampurkeun sigaret ngegampleng Ki Wita. Piraku budak satepak umur belasan tahun make rek ngegampleng Ki Wita, pangkat kolot tengah tuh saliwat mah bet meni matak camplak pisan. Tapi da geuning Ki Wita teh kabireungeuh manika cida ajrihunana ka yaksa. Meureun bubuhan ka anak dunungan, piraku kudu kumawani camplak. Teu pisan-pisan, On. Hampura we atuh, kami geus kumawani camplak kaganggu Nyi Sunia. Tembal Ki Wita masih keneh dodongkoan. Kami malah rek kada kuasia rume geus ngareuan Ambu Sunia. Tapi anu aing hayang dipikeun nyawa teh. Nah nya, sia dititah ku bapa pikeun ngolong-olong Ambu Sunia. Jawab sia. Omong yaksa sesentak keneh. Ah, teu pisan-pisan, On. Tembal Ki Wita sukuna ka tembong adegdeg bakating ku soang. Sia ulang ilungan. Malah masih ada kudu bisa ngelingan bapak. Bapak tegas kolot. Pemajikan anak oke opat. Piraku ayuna masih keneh. Rek ngahalaran Ambu Sunia. Cek yaksa siga kolot mapagahan budak. Kuma. Rek ditepikin moal iya cerita naing teh. Omong yaksa nyuruntul siga rek ngakalahkan Ki Wita. Aduh nyak. Nyak kumang aja teh. Cek yaksa. Juragan Soma. Ulah ngahilaran Nyi Sunia nun. Tak itu dulu. Tembal yaksa. Tapi nun, da Nyi Sunia mah cenah geus kacang-cang ku si Amang Jambros. Bawa isuk bawa paget oge da rumah tangga. Omong Ki Wita. Teuing nya dumeh ngadengi omongan Nyi Sunia cikene. Teuing dumeh rek ngilungan dunungan anak bae. Ngadengi eta caritaan teh ka tembong yaksa ruas tapi semu ato. Nya da teh kitu. Cek yaksa ngadaret ka Nyi Sunia anu diraret mah ukur babaliran semua era. Yaksa katingali atuhun pisan. Alus pisan atuh hari kitu mah. Ambu, ampura aing teh geus salah sangka ka si Jambros. Rumah sa aing teh geus timburuan. Ari panyana teh si Jambros rek ngahelaran jero dia. Baru ku kami teh kamari manehna teh rek dipaleng-paleng teh. Omong yaksa nyaritana teh sagenahna pisan. Bakatingku atoh yaksa teh manis semua ajrag-ajragan beda jeung Ki Wita anu ngeluk tungkul kawas buuk menang mabuk. Sabot yaksa atoh kitu dipakarangan kurunyung sanaya dituturkeun ku Nyi Rodia. Barang ningali sanaya datang teh yaksa mah menimak pagkalawan dareh deh. Taguning, Amang Jambros yo. Mang, ada rek salamatan teh ulah sok lila-lila. Sok we atuh geuwat gancangkeun. Nu penting mah salamat we. Omong yaksa ka sanaya. Ngadeng omongan yaksa anu tepi ka hartieun sanaya mah ukur puluhak pelohok bingungeun. Salamatan naon? Omong narurataret ka ditu ka dieu. Torojol Ki Wita nyampeurkeun. Kapan sia teh rek kawin Nyi Sunia, Lin? Omong naneuteup seukeut bari satengah ngiceupan ka sanaya. Ari nu dikiceupan da puguh henteu nyaho ti mimitina. Bari beungeutna bari rembalas ku era teh sanaya mah ukur pungak pinguk teu puguh. Ari siang adon pungak pinguk teu puguh. Nah sia teh poho deui kana ucap-ucapan Nyi Sunia
yen sia duaan teh geus jang jepas ini cenarek yang hiji ngawangun hirup rumah tangga. Omong kiwita semu keheul dasanaya teh ukur pungak pinguk teu puguh bangun anu teu ngarti bae. Ku sabab kitu kiwita mah geuwat bae ngajak cacarita ka yaksa jang ngayakinkeun. Tuh nya, Cesban. Lematak dan yaksa ulah salah sangka ka Gang Soma. Moal Gang Soma mah moal rek boga polah cawadeun. Omongna maneh hayang yakin. Ari geus kitu mah yaksa teh ka tembong marah mai budina. Malah basa ningali aya Nyi Rodiah yaksa teh langsung bae ngadeukeutan. Orok aya geuning ari Nyi Rodiah mah ngadon ngapalicat ninggalkeun eta tempat kituna teh bari ajrag-ajragan bangun anu atuhun pisan dumeh ngadenge indungna rek pihukum ku sanaya. Ningali Nyi Rodiah indit ningalkeun pakarangan yaksa mah geuwat we nyusul tukangeunana. Kewita oge ari yaksa geus indit mah geuwat manehna oge ninggalkeun eta tempat. Ngan bedana manehna mah indit ti dinya teh bari jeung baketut haseum bangunna teh ambekeun pisan ku ayana eta kajadian teh. Atuh ayeuna mah anu jadi pakarangan teh kari sanaya kadua Nyi Sunia. Sanaya teh petot-petot neuteup beungeut Nyi Sunia. Nu teu tadi ukur ngeluk bari siga anu salah tingkah. Ngan ku sabab Nyi Sunia mah angger bae ngeluk pamustunganana sanaya teh nyarita. Nyayampuranya. Da sabenerna amang mah henteu mantra-mantra acan boga pamaksudan kitu. Omong sanaya bisi Nyi Sunia tu geunaheun. Jodona diadu-adu ku Kiwita. Malah kami anu kudu dihampura mah. Hampura kami. Kami teh geus kumawani nyarita kitu. Omong Nyi Sunia masih keneh tungkul. Nyarita naon nyai? Omong sanaya. Nya kami teh dibejakeun ku kami teh ka Kiwita. Yen hirup kami teh ayeuna mah geus aya nu nanggung jawab. Ieu teh tadi nama pikeun ngilungan. Dabongan saeula ieu teh Ki Soma gawe nangan hayang ganggu bae ka kami. Omong Nyi Sunia balaka tapi bari angger tungkul. Ngadenge kitu sanaya mah ukur ngarenghap karasa kana hatena teh aya atoh aya nalangsa. Atoh na manehna mah kedi aku rek mileuleuhungkeun ka Nyi Sunia ari nalangsana da eta saenyana mah ukur rek ngilungan batur wungkul. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Ningali sanaya ukur tungkul sanggeus nyaho manehna nyarita kitu tungtung namah giliran Nyi Sunia anu ngarenghap sedih. Amang. Nya atuh ari sakirana omongan kami geus ngajahitan hate amang mah. Nya hampura bae kami geus campelak. Omong Nyi Sunia bari-bari beu panona. Malah teu keungus lilamah ngan curucut bae ceu panona teh ngalembere. Sananya reuwaseun mireungeuh eta kajadian teh ka Sugri, malah manehna jadi salah tingkah naha bet jadi kieu. Padahal da maksudna mah lain rek ngabarubahkeun hate Nyi Sunia. Rek sapok-pokeun pisan cumarita tapi ari Nyi Sunia mah ning bet langsung ngajengkat ninggalkeun sanaya nu ngajanteng sorangan di pakarangan. Dipangjengkatkeun ku Nyi Sunia teh hate sanaya mah meni asa ngoleang. Lalembut tanah oge meni asa kabetot mun kongang mah sanaya teh meni hayang ngagorowok nyalukan Nyi Sunia. Hayang nyarita ieu lain kitu maksudna polah manehna teh. Meureun disangkana aing teh teu suka diakumi ka hayang manehna. Padahal kapan anu sabenerna nyangkaruk dina hate oge. Aing teh bohoh ka manehna. Aing teh nineung ka manehna. Boga perasaan cinta ka manehna teh lain ukur sapoe dua poe. Tapi geus ulasan taun. Timimiti manehna parawan jakekan kene. Cek sanaya nyarita dina jero hatena. Sunia, Sunia. Kumaha atuh aing teh nya kudu nyarita ka sia Sunia? Omongna deui. Sanaya rek sajungjungan pisan nyusul Nyi Sunia. Rek disebutkeun yen sabenerna mah manehna teh mikatineung Nyi Sunia. Tapi eta karep teh ditahan deui. Nah, atuh da manehna oge sabenerna mah teu bogohan ka aing. Kapan tadi oge geus disebutkeun?
yang pamaksudan manehna teh kusakadar hayang nyilungan batur, nyaeta supaya Ki Soma henteu hanteum ganggu bae ka manehna. Tuh, saupamanya kitu. Teteh lalain karena bogoh tapi ukurak dipake akun-akun we unggul. Omong sanaya dina jero hatena. Atuh ari geus kitu mah sanaya teh ngaleos ka kebon, bari hatena mah no gencang pisan. Petingna ka Sugri kaayaan teh meneka cidak kakuna, Nyi Sunia henteu daek ngariung heula di patengahan tapi langsung numpi di kamarna. Anu katingali gumbira mah ukur Nyi Rodiah da manehna mah atuh ngadengebeun pisan yen sanaya teh cenah rek mileuleuhkeun indungna. Sanajan eta ucapan teh datangna ukur ti Kiwita, sanaya ukur diuk di juru bari ngahurung balung. Atuh Nyi Sunia numpi bae di kamar tapi ari Nyi Rodiah mah gawena teh ngan hariringan we. Enya gawena teh ngan hariringan we, kieu cenah hariringna teh. Ngalagu lasak kelekan, sawah darat ranca bae, ulah nunda pamaksudan, lamun hayang wakca bae. Kirim kuring limas maya, esina cermek leweng, lain kuring henteu hayang, Andika bebene dengen. Ngadengin Nyi Rodiah hari ringan bae Nyi Sunia mah di jero tengah marteh nyentak. Gandeng si Rodiah, omong Nyi Sunia sorana kadengnya semupera. Naon ari ambu ih, mana si nanya itu gogorowokan tepugu. Ya mangga hari ring weh, tambah sare sore-sore. Tapi raku atau sore kene geus nyetam nyita anu teh para ruguh mah. Tembal Nyi Rodiah nyarita semoga goda. Cempes ya, omong Nyi Sunia deui. Tapi anu digelendang mah anggur iri hilang, malah tekung sila tegis ngaharing deui bae. Sabuk buruk tali datu, sampayan ricang red bae, lain kuru kurang nyatu, dabongan diantep wae. Kembang kacang kembang gintu, ngalacong corang di kandung, kumacacang kumalintung, hayang kasorang di candung. Kadang ini Sunia nyentak deui dina kobongna. Nyao sih ya? Tapi Nyi Rodiah mah henteu we hantem we ngahariring. Pileuleuyan eta cangkang beas, tali kincir pegatalu, rayungan kami rayungan, boga pikir dua tilu. Kirai letik dibobokan, budak naka congo-congo, budak letik bobogohan, indung nate nyaho-nyaho. Celengkeng soranya Sunia dikobong nak. Tah eta masih ya nyai? Ngadeng ngeindungna nyarita kitu gorowok teh Nyi Sunia nyorowok bangun teh suka. Ih, bait gede bobogahan jeung si eta mah. Omong Nyi Rodiah ngabiri gidig. Ningali Nyi Rodiah ngabiri gidig kae bae sanaya mah siringah kae, padahal ari tadi mah manehna teh ukur ngaharuk we, ngabarung tineng. Ningali sanaya seuri Nyi Rodiah mah ngadilak bari manyun cenah. Amang? Amang suka darek dikawinkeun. Tapi nyai mah rajin dipega bogoh oge, kulutung peot. Omongna saha nyai rek dikawinkeun jeung saha deui lutung peot teh, omong sanaya ngalieukeun Nyi Rodiah. Tuh si lutung peot teh anakna tua kampung, geuleuhna oge geuleuh leuh pokona mah geuleuh we, jeuk Nyi Rodiah bari ge bibir gidigan. Ari sanaya mah nyenghel we nyengsirikeun. Tuh nya amang mah bungana oge meni amarwata suta. Ambu ambu kadia tuh tinggal itu, si amang mani sora seri bae, omong Nyi Rodiah nyalukan indungna. Ngabandungan eta caritaan Ki Ojan nyampirkeun bari rumpur rampa. Geus adekan awak sanaya mah gek milu diuk ki jireunana.
Nah, euy boga rancang gawe teh meneh teu gagehan beja ka kami. Kapan kieu-kieu oge kami teh kolot nasi Sunia. Omongna bari nyiku sanaya. Di siki kitu sanaya reuwas, reuwas teh lain pedah nyarita pigeningan Ki Oja teh. Geus nyahoeun kana ieu perkara. Aki. Nah, aya naon atuh meneh dari aki itu manja ka kami teh? Omong sanaya semu babaliuran. Bejana sia teh boga hate ka dua leutik ka anak aing. Sok atuh gerapok nyarita. Da si Nyai teh boga kolotna kene. Nya ari bapana tulen mah geus eueuh dikieuna. Tapi kapan aing bapa kukutna aya kene? Pok nyarita. Omong Ki Oja memaksa bari sisiku. Dipaksa kitu sanaya mah ukur undur-unduran nepikeun ka awakna ngajedak kana tihang. Ih, naon ieu taki? Bete pupugu, omong sanaya. Sabot kitu torojol Nyi Sunia kaluar ti enggona ka tembong beukna cawig-wig beungeutna bareubeu jeung panonna barintit. Menggas aki, montong mamaksa deungeun bet ka era-era. Rumah saka memang lain parawan, lain wetaheun, lain weteuhan. Nasib oge ukur di kakaya digegeuleuh deungeun. Bet piraku make aya lalaki anu haat ka kami. Omong Nyi Sunia nahan picerikeun. Sanaya reuwaseun pisan ningali Nyi Sunia sakitu ambekeunana teh. Nyai, ulah salah sangka. Ceuk sanaya bari cengkat. Nya. Rumasa kami teh nya. Geus salah sangka. Panyana teh aya sih piwelas lume eta aya perhatian. Hampura we sakali deui hampura. Kami teh geus salah sangka. Ceuk Nyi Sunia. Sanaya cengkat bari nyarita. Nyai, lain gitu. Lain gitu, Cik sanaya. Tapi hari Nyi Sunia mah geus asup manten ka enggon geus kitu kadengeun nyegruk nyerieun pisan hatena teh. Sanaya kugorowokan nyalukan Nyi Sunia. Nyai, nyai. Dengekeun heula caritaan kami, nyai. Cena. Nyi Rodiah oge kagetun pisan ningali pola indungna kitu teh. Tina heran ningali pola indungna manehna jadi ambek ka sanaya. Amang? Nah, amang teh geuning bet kitu. Amang ulah nganyarikeun hate ambu. Amang teh meunang nyengkahan ambu. Teu. Amang mah kudu mikaheman ambu. Kudu mikadedeh ambu. Amang ulah kitu, amang. Omong Nyi Rodiah bari tetenjrag malah sanggeus kitu mangan suruntul bae muru sanaya. Terus merekpak nenggeulan harigu sanaya satarikna. Ceuk Nyi Rodiah bari jajerita. Amang ulah jahat. Amang ulah ngahianat ka ambu. Salela ieu ambu teh miharep amang. Sing bisa jadi pisah lakieunana, sing bisa jadi bapa Nyai. Anu nang tayungan hirup Nyai. Amang naha ayeuna amang jadi kitu? Ceuk Nyi Rodiah bari anggar marakpak nenggeulan harigu sanaya. Sanaya jadi salah tingkah di parakpak itu teh. Lain nyerian di parakpak ku tenggeulan leungeun Nyi Rodiah tapi riweuh. Riweuh soteh di parakpak ku caritaan Nyi Rodiah. Menggeus aya menggeus. Sanaya nyekelan kadua leungeun Nyi Rodiah. Sok Nyai bakal eureun nenggeulan tapi amang kudu ngaku bogoh ka ambu. Omong Nyi Rodiah angger nenggeulan harigu sanaya. Sok kebat nyarita. Amang kudu ngaku bogoh ka ambu. Bogoh gitu. Bogoh, bogoh. Ceuk Nyi Rodiah gogorowokan. Tarojol Nyi Sunia norojol deui. Nyai, sia teh ngira-ngira harga diri. Urang teh nya awewe hengker. Awewe nutup boga pangabisa. Nutup boga kekuatan. Tapi sanajan kitu sia ulah nurunkeun martabat awewe. Kekeun bae antep. Teu kudu dipapaksa. Kudu ngaku kieu ngaku kitu. Ceuk Nyi Sunia rambai cimata. Sanaya gawat motong kalima. Kami mah teu ngarasa dipaksa. Omongna neuteup seukeut ka Nyi Sunia. Henteu dipaksa naon? Nyi Rodiah panasaran. Nya. Henteu dipaksa kudu nyarita cinta. Ceuk sanaya. Giliran Ki Oja anu nyarita. Jadi atuh maksudna kumaha ieu teh henteu dipaksa teh? Sanajan teh dipaksa oge dahar teh mah. Kalawan bening mika cinta ka Nyi Sunia. Omong sanaya tomol ayeuna mah.
Ari nges ngadenge sanaya cumarita kitu mah ngan bebes rarea caricing, caricingna teh domeh naon. Sanaya oge henteu bisa ngajudi. Ngan sanggeus leula nyerodiah ka karadaek nyarita. Bener eta teh kitu, Amang? Pokna neuteup seukeut ka sanaya. Bener? Ceuk sanaya. Sumpah? Ceuk nyerodiah deui, sumpah. Daek medu, daek di centang gelap, daek di hap. Manya aya bogoh kaambu make daek kojor sagala rupa. Keurana haonan atuh? Sono bogoh ari kudu kitu mah. Omong Nyi Rodiah ngageunggeureuhkeun sumpah sanaya. Sanaya balikan deui nyaritana. Kami sumpah daek salamet ti ayeuna rek bener mikah cinta Nyi Sunia. Rek mikah heman manehna. Rek mikah heman sarerea. Rek bebela ka sapangeus ieu imah nepikeun ka kumaha bae oge. Ceuk sanaya. Nyaan teteh? Omong Nyi Rodiah. Nyaan, pan geus sumpah. Omong sanaya. Nyi Rodiah neuteup geus kitu mah nyeuleukeuteuk seuri bari kadua leungeunna papeta. Atuh sanaya teh peureum da disangkana Nyi Rodiah teh rek neunggeulan deui. Padahal mah Nyi Rodiah teh rek nangkeup awak sanaya bakating ku gumbira hatena. Nyi Rodiah nangkeup sanaya bari seserian tapi ari panonna mah rembay cimata. Atuh basa sanaya ngararet ka Nyi Sunia oge katingali manehna teh rembay cimata. Tapi sanaya nyaho eta teh cimata ka bunga. Sanaya oge deuih mun gongang mah hayang ceurik sabab kasedih ieu teh geus aya dina lak-lakan. Tapi manehna oge nyaho ieu anu aya dina lak-lakan teh kasedih alatan hatena nu gumbira. Sanaya seuri aya ku aneh piraku aya kasedih alatan gumbira. Tapi daki itu geuning anu karasa teh. Rasa gumbira make ditembongkeun ku rembay cimata. Ceuk sanaya dina jero hatena. Nuhun Gusti, nuhun. Akhirna teh burung Nyi Sunia teh mikah cinta ka aing. Omongna dina jero hate. Sanaya ngarasa boga peuting ieu teh peuting pamungkas kana langsa anu salela ieu geus nalikung dirina. Boga peuting ieu teh munggaran manehna ngasupan dunya ka bagja. Kumaha henteu rek kitu sabab dina peuting ieu sagala rupa kabungah teh nyampak narembongan. Ki oja doa Nyi Rodiah doa atuh angot ari Nyi Sunia mah da meureun geus lila mikah tineng lalaki anu mikah haat ka dirina tapi anu kumanehna oge karasa di ajeunanana. Ku bodo-bodo teuing atuh aing teh sok nganggap diri tuna tebok ajeun. Da buktina geuning Nyi Sunia mah ka aing teh henteu ngarasa hina. Ceuk hate sanaya bunga. Sugri pamirsa, mitra kaum dangu anu mulia, urang cekap gendugi kadi heula peredaran carita dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Silalatu Gunung Salak karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang dangu di enjing di channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang, Gilang Kasna di channel. Wilujeng kantun, waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda.